Legenda Kota Lombok. Zaman baheula di pantai selatan Pulau Lombok didirikan sebuah kerajaan nu namina Tanjung Birung. Kerajaan ieu dipimpin ku Raja Raja sareng permaisurina nu namina Dewi Seranti. Nah, anjeunna gaduh hiji putri nu namina Putri Mandalika. Nu parasna geulis. Inilah kisah Putri Mandalika. Ya, Bapak, maaf mau. Tong mimpi putri bakal jadi abdi sanes sarane. Tong mimpi, kuring bakal jadi sanes. Rayuh. Ini ada kita ke pangeran kasih tidak kuring. Pada urang kapantos sok bukti sanu pantes. Sabar ningali pangeran, tapi hate nu Upami putri tiasa milih pangeran, janten abdi mah lereskeun putri, leres putri. Putri abdi pangeran abdi nepi ka dieu pikeun ngalamar anjeun. Kerajaan abdi lega pisan sareng kadeuh kekuatan militer. Anjeun kudu nikah jeung abdi, putri. Heuh, teu bisa. Anjeun kudu jadi telinga abdi. Abdi lain di kerajaan nu pangulana. Ngaran kuring Malik. Anjeun bakal hidup bahagia sareng kuring. Naon gunana? Naon gunana boga kekuatan loba pisan. Lamun boga rupa nu sampurna siga kuring. Abdi pangeran Pane Kerajaan Johor, karena pangeran kuring dikenal di kuliah dunia. Aya nu Putri bakal berjuang pisan kami gaduh salah pantas kuring. Cukup. Kumaha mun urang aya. Setuju, urang heula. Putri, naon bedana putri jeung ujung ujian? Mun ujian mah aya pilihan sandal, mun putri mah pilihan hati. Kumaha manes telepon jeung urang. Tuan Putri, pamit pamit anu abdi hayang. Iya apa-apa. Baik juga apa-apa. Tukang ojek kalau masuk. Saya siapa ini? Penyanyi. Ayo, mana video terus. Dadang. Ayo, ada Pais. Cekrek, cekrek, terus. Ah, Lina, Lina pas di sini. Atasan kota Putri, kasihan. Pertanyaan kami jawab. Mak, bapak jeung pangeran-pangeran hampura nanti. Mugi-mugi pangeran-pangeran sadaya dari pangeran anu bijaksana teu ngamusuhan. Abdi bakal narima sadaya lamaran ti para pangeran. Tapi abdi moal milih salah sahiji pangeran-pangeran. Abdi Putri Mandalika. Abdi henteu pikeun hiji pangeran. Abdi pikeun rakyat jeung nagara abdi. Abdi kudu ninggalkeun anjeun sadayana.